اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده اللهم فصل وسلم على سيد الامه سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى اله واصحابه ومن تبع هداه الى يوم القيامه اما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيره انا ومن اتبعني الله ورسوله اعلم بحقيقه المراد وقال ايضا كنتم خير امه اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنكر الايه الله ورسوله اعلم بحقيقه المراد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان لكل شيء سقاله وسقاله القلب ذكر الله وقال ايضا غمي لأجل أمتي في آخر الزمان وقال أيضا من أحيا سنتي عند فساد أمتي فله أجر مئة شهيد الله ورسوله أعلم بحقيقة المراد إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا مولانا محمدين صلى الله وإلى الله أرضي الشيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني، شيخ عبد الله مبارك بن محمد، وشيخ أحمد صاحب الوفاء تاج العارفين، وإلى الله أرضي شيخنا ومربينا الشيخ محمد زينزين عبد الباز الأشهاب، وجميع شيوخنا ومشايخ شيوخنا خصوصا، وجميع آبائنا وأمهاتنا وآباء هذه القرية من الإنس والجن من الخدام مددنا بمددهم. وأعد علينا من بركاتهم اللهم افتح لنا بفتوح العارفين، اللهم افتح لنا بفتوح العارفين، اللهم افتح لنا بفتوح العارفين، اللهم إنا نسألك علمًا نافعًا ورزقًا واسعًا وشفاءً من كل داء برحمتك يا أرحم الراحمين، ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا انزلنا منزلا مباركا وانت خير المنزلين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي شيء لله لهم الفاتحة <applause> Sampurasun dulur Allah tal wal mahtaramin Para kiai, para ajengan Asatid wal ustadat Muallimin, muallimat Al mukarramin, para pejabat Witi musbida Sanarang musbika Oge Para tatamu undangan Al mukarramin Chi pejuang Iqomah anu ayah di wilayah 7keressan tahun ayeuna dibagi delapan wilayah Aldra Muqaram Almotaram ketua LDTqN Sukabumiraya OG para mujahid di majelis ulama tim Hidmah di hidmah-ikoman Nusantara mang Ibnu mang Arifin mangjige okay, Saana santri para santri sanriat utamina Ikhwanwala akawasa begitu okay, hi kasohi Kersaajengan jamal anu paras berjibaku nganyirkan ia acara kali jajaran anak tiga BKM masjid Jami Anur An jampang Kulon nuparas me ke tempat kamu woni ia dige kanggo kegiatan anus sakkim mulia anak mudah-mudahansaudaraaya pengorbanan harta banda tanaga emutanana dibaes ku Gusti Allah kalian balaessan berlipat-lipat ganda amin ya Allah ya robbal alamin acara ia Ayah berkat kerja sami Kerja bareng Antawis Ikomah Nusantara Dinahal Ieisdis Sarang GS, GMM Yesan Serbabakti Pondok Pesantren Surya Laya LDTKN Sukabumi Raya Pemda Kabupaten Sukabumi Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Sukabumi DMI Kabupaten Sukabumi IPHI Kabupaten Sukabumi MGI eh, MGI Mabes nih q ormas anu ayah di lingkungan Kabupaten Sukabumi atas nami pengsawa keluarga besar Azaiah simkering ngahaturkan Rebu Nuhun lakssa kekabbingahan jaza kubuwa asanjaza Nanaonan siang kiaan na jelanya nanaanda lain jawaabanung

na istime mityan dan usrare nama tilu dinten tiluju jam Hai gitu kedhana naing jalanan ayayo nama mityan sekolah OG mityan mepaud pau dulu-dulur sedayana naon sih Ari isSD dehe as Rancu seesna upami urang mencermati gerakan almarhum ajengan jajen Mucu ngawitan anjena salah 80 tilu ngadamel GLB gerakan lembul Baroka lalu didekklarasi keabada terus diuterer Sadayana wilayah sahabataba ada di puasaanhulla lima tahun langkung almarhum pangalisa uwa di puasaan sehingga terjadilah deklarasi penegakan syariat Islam di Kabupaten Sukabumi tahun 2002 sahabat ada deklarasi penegakan syariat Islam di Kabupaten Sukabumi berjalan mulai ayat perubahan-perubahan regulasi Lalu PSI tetap PSI kalayan badan pengkajian yang disebut BPPSI maka kanggo gerakannya di Janten GMM gerakan memakmurkan masjid gitu sebab hmm, jelema disebut beriman lamun geus Chimaraotul masjid ngaramikan masjidnya ituji mana manahi man wa dulu-dulur sedayana dirinya mulai aya perubahan-perubahan regulasi de maka dirobalah jantan isSD tika tiga silaturahni dakwah sarang Ioma pupuwe pengerswa ngali alam tahun 2015 le kegiatan teta tapinyaukan arisimkuringutande naatura wa ada

prise demomut kesimkuringpirakurcing maka karena wasiatwa terusken perjuangan wa dina wasiat aslina terusken perjuangan bapak din ngabella agama <tuh> ngawurk santri dakwa jihad je saja banat tadi kawitan tiwit 100 dinten sab Pupus Nowwa kudu balanya hela simkuring di mana ngapraknapira ah, nokmnagrog Kakulona Kudu para tepi kakenianmar Birma Laos Kamboja Kawe tanah kudu paratika Papua tinggal Luhurna kudu paratika Filipina di luarna primiiti Turki Mesir jeung saja beda kudu dipapaapai ah, mulailah perjalanan simkuring sawbabsaur la manehrekrusken takal awi paling jadi sarengseng luhurna jadi bobbe dilanna rapna jadi suluk Mun maneh hayang jadi awinu berguna kudu jadi iung ya Met, okay dang, gitu Anj maka mulailah perjalanan saneskuhargi ternyata mahalna perjalanan segitu jauh pangalaman nudicana segala rupi ilmu nudicana jalanlaran simkuring sattacan pengersa uang ngali tempat antara pipupusnya dua bulan satu Acana nah, tilu bulan nyaeta sasisyawal dipi Warangherangliling walii songo air rencana nama ngajengkenua jantan ketua MUI provinsibab di Dararorongku para Kyai di Jawa Barat Uutaminaku nahdo tulong ulama pengurus wilayah Jawa Barat supados jantan ketua umum MUI provinsi Q simkuring ngaugiken kahoyong na tipe WNU berdak ngarona Serang saja Bi ormas ormasge sapuksaana ormas di Jawa Barat termasuk Gubernur sarang saja Bi maka SIMkuring ngaduugiken kau Wah hayang hor jadi salahnyatum kalaunya kumana dicaikan ju Akhirnya dongkaplah lah Karena grog Kirang langkung 70 jalmi diantar antar ormas Antar kabupaten sadayana Nyuhunkan uas Supadan jadi MUI Provinsi Jawa Barat Langkah pertama harita sahur pengersa sawa Wakilan dek jarah kawali songo jung Penta izin Kaparawali para wali

lamun majelis ulama berarti nerusken tugas parawali jadi kaki tangan para wali bebe jaken bangett model urang ngalajengken perjuangan mantena satu aana tos langkung kila-kila satu acaraana sasi rojabnaeta Romadhonwal rojabna tos bunuut Widi helakkan jeng rasul

sadalitingurilingan MUI nah kurilingan oge para Kiai ngenanasehat saran masukan jeung sayana kedah kuma diputer nya terakhir muli te, dinten salahsa wengi Rebo pas Anjna katakh simkuring muli di luar dugaan SIMkuring bahwa ternyata para ulama Jawa barat Ketua MUI Jawa Barat 27 kota kabupaten kali bisa tanya Jawa Sajawa Barat itu seberapa 27 kabupaten sa Indonesia teh ayat 32 provinsi 27 teh sa kabupaten Sukabumi 47 kecamatan tinggal ah, Kecamatan Jampang Kulon 10 Des desa hiji Kelurahan kudu apa Ariat butek Jawa Barat Kena, waduh, bener tekurungok Tenger wawasanma nga dikawawasan Para kiai di Sukabumi harita tilu Di dibawa ziarah wali songo bari ziarah ka pasantren pasantren agung ngawitan di kempek babakan ciwaringin balerante surialaya tras lasem Ki keraas dugi kaken langitan lir boyo tebu ireng Pasuruan Tenaon Sidogiri mulai muka horan pasren Batur lega <tik> Sandrina Rebuuhan hiji bahasa tiwati ayo keeh lagi orangk simkuring ayeuna as gagah asa hebat wow. santri hampir 2000 Ayeuna di Nagro wow. as gagawa dongkap Makasih dogiri oh, 1400.000 sanrina tiga dongkap mah kata tambak beras 50 salapan Reu sanrina mulaiwa di Indonesia gara-raga pasantren angkat ke India Kak sahnpur ayaah pasantren dirinya legaak 500 hektar langgung sanantrina 1 juta2000.000

tujuh puluh persen teh Hindu jeng agama saja. Tina sabaraha, tina samiliar. Jumlah penduduk desa kuma samiliar. Tiro puluh persen berarti tiru ratus juta. Pan orang mati ratus juta teh warga KB na. Jadi dibandingkan jeng umat Islam di Indonesia, loba India, loba Indonesia,

mo ngago soban gitu peci gitu la di-lekksi jadi kun ningali ngon nummpu tiap tempat ke mana-temantah di Indiamat terus terang winglin pelok de, de naon hari puncak nama sanren di dia naon atuh cukuran tuh y llamadapankula kata terus ngalar-naon kutubsho muslim saya Bukhari So Muslim Sunan Abu Daud Nas Said Tirmidi Ibnujahfa kata terus naon alarbafi ah. Bal minimal obat kitab terus naon de, tafsir minimal 15 tafsir ngaji katalar as karena ayauk gituon Puncakna jadi pelayan punncak jadi jadilah mau dulu-dulur dongkap ke India papangi jelama nu meresan senang

Tadi Nabi Warang ada ngukin ternyata para ketua MUI, kali para ulama pesantren-pesantren ageng di Jawa Barat, 100 persen lah. Ngadukung bahkan ngadamel serat dukungan, bahkan ngada mal video. tim kuring di Beres tek itu. Abdi sarang tim, di Nawangi Rabote di Bandung lain eh Orang jadi tim lobby DPD Golkar Jawa Barat kurang lebih lima tahun orang jadi tim lobby asa salah itu segera rencangan sim kuring guru sim kuring Jik, orang teh jadi tim lobby di PBNU tinggal 10 tahun itu salah itu. Nah, kita gitu, sabab iya, obo, dinamika iya.

Q Oh aku mau cara naon masalahah gubernur ini jadi masalah angkat simkuring ka gubernur hari zaman Ka nah, sa suka bumi, Cing, Adi, langsung sesahanglah Quran dia kita sumpah alun Quran Q tapi he, he di wa ormas ormas kalau dalam meredan eh. eh. ah. takdir eh, jadi rek, jen, aklamasi tanpanya pemilihan tekudu ayaah formatur ninggang beres Basul Mas Say sajabina langsung biji keputusan pe dinten kemis na na pupus Iyo, masalah utama pangantenna legitulu nahlang kawe salah landai itu ya, masalah enlahghirup ke uh, masalah bisawat muncul didinya asal segararanrup nah, uh, pikapusing uh, masalah mala iika mau didinya tete. tinggal loba masalah malaikat maka dicabut ya duludulur dirinya mulai simkuring agara Sadayana Salit sanyadina Hawal Kaopatna tahun 2018 di awal kamari simkuring mayun Kaabupati sabab mulai ayah siniran siniran Kdek jangan kita tong lilating tiarap bisi dikubur tong lilating nyumput bisi dianggap lengit cok labun aja lemas susu lumputan tepira tapi susu lumputan setengah bulan mulai boleh nunggangan mo susu lumputan yang main susu lumputan maka mulailah naon nukuru digarap anu pang menurut sim kuring adalah isdi tikab di masjid silaturahmi jeung Bapakpa Dajalmi dakwah ngajak jelemak Iqomah najjrkan agama panjaman uma manakiban gedingan air nawamak manakiban segala dulur syarat Nadina dakwah teh Kudu ayah athanawur wattanwirir tinggal narima cahaya jeung merek cahaya Allah ngandikah Auudzubillah bin Bismillahirrahmanrrahim bahasakul dirinya lain ucapkan kumanang yang nabi saneskul teh tetapkan kayakakinan ke umat Islamubilud tinggal ukur ngucap tapi ku ma carana ia paham untuk kaumt Islamhi Allah caranaku maun ayaang nepikah Allah ada ada basirotin Kam jeng rasul ngajak Ayla basirotin karena hati lain ngorekan cerina lain tiga so, direk celima gereceli bahwadingjidinapim pitung <laughs> cabut atau namun ayam mobil mogok mogok nanatanyakan panumpang na pinupi pisan nu ngadorong na sorangan moal maju moal maju ku mahasangkan maju panumpang na turun kabeh orang dorong sasaran kita gitu soro. Lamun didorong wae capek sok mobil mogok kayo gejruk di dieu ti na gempor suku.

tinggal jadi je tho jela nu diajar ngahirukan hat ngarah salat Kudu tiritahhi akhlak nga alusan tijro bijil Allah bersoada kaku cepil cepil lapor karena otakku lamun din uma otakte keatanah lamun diorgansasi ma otakte disebut na organizing ko uh, jadi pengurus harian otakte tugas na naun ngalaksanakan mantap jelama lamun otak narajat stroke he huh?

tugas hati maka otak lapor karena roi surya ilmu di NU mah kolbu orang teh roi syuriyah, lamun di organisasi mah pengguru samsul namina teh steering komit beda adab adab-adab lagi oh komo di NU mah kang hati-hati lamun kesayar roi surya tong boro-boro tesopan karena bengetna sennal na dilengkahan etetaus kawalat kuat oh, pun <guluh> percaya Jo mangkat ka kaj ayah senana almarhum almabul kisah almamahpund Roy <guluh> ah, gitu Royti Roy payun Ngaruis istri abdi mah geuning teu eucreug atuh eta rois suriah rois rupiah namina. Salah seutik kitu. Heeh. Sabab di NU mah ayah basi basar, aya basor, aya basiro, aya bisaro gitu Beda-beda. Geus gitu. ah moal lain ngabahas NU, moal lain keur acara NU. Rois suriah. di dongkap otak lapor ce salat salateta so pusat energi sokuna ajakan kamu sigit ajakan memain bola lumppati Ajakan itikaf dawaga, ajakan ngenong matu di pelabuhan ratu ini. Sama gua energi. Jadi nu jadi pompa karena jantung, jadi pompa karena saraf otak, oksigen karena otak, rangsangan DHA lah mereka make kesehatan, tina hati. Mentak, ya, jadi ngaco ya sedikit. Jadi kaparas sepuh, ini tuh sarap buah ya. tiga Hoong dipasihan lanung anupang Mujara Mujarab, -mujarab nakirkolot Skuring kantos Taroswa zaman pun Bapak Panba Te gula ongkojantung ongko, ongko penyawatan pun biang komo akhirnya ngempelken para Profesor Profesor Bendaril mana Profesor Sidartawan Sudiro Profesor Idriss Profesor Dede, Profesor Irfan, Profesor Hungkul, Tipon, Pusat Otak Nasional. Eta konsultasi ngariung ke sajalmi teh di pasien 10 juta diriung ke Hayang enta obat nupang sakti nak. ada, tapi ini tidak ada di apotek. Nanti saya kasih. Naon cing ningang dibuka teh dina amplop. Incu. oh teh naon? Da eta cuma teh itu inka. Ain ka. Nah, ini teh dibawa teh ka apotek apa pa apa, ini mah incu oh, itu. Oh, incu cucu. Garu ayo tos garu incu ayah sok dirinya ayeakkergering ricuger bener Aak so, be. Ab maupun biang harijing para nastitedpang nawanbolwe kawe mau ubar K mau ubar, mau incu supka kamar konciwena kegelutan hari dina

tinggal maka orang Ite diajar ngalajengkeun perjuangan wa di nara-raga naon ngahirupken qolbu moon mobil H eh, Akina alus datang ka tokona simund suka di Sukabma di Kotama toko oneon toko aki enki sabaraha anu NST

di mung, mung siang siangan telahku datang ngajengan Abjeng jadi lurah terus Abong kampanye naku ajengan hayong pang dorong terus uh, Iha na iya jadwal Uing oh, naonmpi lu mantakan cura dabarge kosp ajengan hayam aduh emang kong korrong itu itu je itu itu panas aja, nama, teta, di jampang ajengan nama tadi pangeleseran atau dikiran eh, yapan calon namun saya orang nyokot mubalik gigi ayaahpan mubalik itu jadi hantam soapa panas panas tadi dikira dua di warung

pergerakan Islam pang sebutkan hiji pendakwah dunia nu geus mawa Islam nu anti tasawuf hiji pang sebutkan we pang Syekh Muhammad Al Fatih Turki Usmani Tori Kohna Nah, on Mursidna, ekh Syamsuddin jadi jebolna Konstantinopel ancurna Konstantinopel lain kur jumlah pasukan ribuan sabab Ramakna Syefatihna Ramakna Muhammad alpati sefath eta nyanak pasukan sa7003BKB itu bisa runuh murangkali nangumpulkan pasukanan 750.000 lebih diserang ter bisa naon bisatek itubalikKmah kem Rajana aya nuker Oke di, di ju barit sukseh Muhammad Al-pati gua belumnce bahasa orangrang

di bayat, di ijazah, di talkin zikir ku Aksam samsudin. Isukna pasukan siap perang, hujan gede ngegebret, jebol ta. Benteng sebelah selatan teh jebol, dah hesing nyebutkan belah selatan, apa jadinya oh Bentak kulit gak turki kan itu, ngan mau duit kurang ada loba kan itu mah. Sebab aku asyik dikir, oke, okay. harga nanti lima rira gitu.

E tete, oh, kang, bahidio, bahidio, bahidio. kan aya Ka se Hasan alban peemberontak nu ayah di mana Mesir peemberontakkan disebut wow. bau -bau lah, bahasa urang Wah nga Wakoong tong cerna ini Ka Mesirlah tuh pan ikan itu itu kurang wawasan teh dongkap ke Mesir na. ternyata anjena pengamal Toriko Sadilia Sari oh ayah kang pendakwah ma ibnu Taimiyah ta ibnu Taimiyah pan itu mau ada anti cina karena tasawuf yang tarekat jung angkat ke Banten di daerah Pandeglang mpung cikolek tepgan pun guru nah, nabuya Hamdunong mana Syekh Abdul Qodir karangan Ibnu Taiah kita sernganayo di luar negeriang Indonesia sok kurang papai tengka kuing ayo itu Cunya din onamar saha guruna Syekh Singkil di mana di Banda Aceh sahana Min mahilab saya singkil Imam singingkil dirinya naontorina samapang tanah Kapinpatiura Malukuam kafir tinggal U baggelannya karena gitu datang TK itu makam di jarahan perilkufir jarahannya Oye, Aripaste, Anjena pengamal Jenderal oh, nyekel bintang 5 diurang Jenderal besar Soekarno agamtori ko diriya anaks bandiyaati Pasuruan naon di Sudirmantori nassatorih pada melanana ako masih eta dikirnate seraus gedepuluh rebu sapohe iba tarekateta oleh ngae hehe

tinggal bau bau salapan 7 tugas kamu di salapan genepnya diajar khota mantam dan jenapan murid pengersah di Surya Laya taetaju jam teh urang majeng suku dirobakeun cangkeg nya ngeyeng neangan canyaang golera cangkeg cangke teing panon Uing nu salahah

Wah, pokoknya lah mereka dibuka sejarah nama panjang pisan. Nu penting erat hubungan antara dakwah sarang toriko. <tuh> Geningan eta di nativi kan? Loba pendawa pendawa mantap usum usuman. Kadang laku, kadang telaku. Ayah dakwah telaku. Ayah ustad tepikan dagang, dagang produk, dagang naon. iklan jadi iklan tipiing ny hmm, program lolo heran ke televisi Ustad Abdul Somadlah rame Abdul Somad kita ngobrol sama-samaai kalau Ustadz cuman bicara saja radio pun bisa bicara kalau Ustadz bicara saja televisi pun bisa bicara Tapi kalau Ustadz mau jadi pendakwah harus adu ala basiratin menembus ke hatinya. Dan tidak ada yang bisa menembus ke hati kecuali kekuatan hati. Jadi caranya gimana, Kiai? Fal lil alimi walau ayya Itu, Ustadz, Ini kitabnya, ditebikan ini Tanwirul Qulub. Ini kitab ini, kitab ini Sudah cukup Saya harus ngambil kemana Mau ikut sama kami boleh Mau cari yang dekat juga boleh Yang penting mu'atabar Dia amal ke Jadi dulur sadayana Di nararaga dakwah iya teh Di kegiatan manakib teh Supaya ngahijikan Antara gula jeng a amis na uyah je nauna asina cka jeng naona hasemna sahinggga sahu metu saucap nyata sacap jeng saucapna kuh antara bungkeljeng rasa jadigara aya naan rasaan puncakna naon wa asrohieta <tik> cahaya lewi titan ngomong nih cannyapi cahaya cara mana dakwah na Kangjeng nabi ke ka Sayid Abu Bakar Sidddi ra Allahji Said so Abu Bakar Sidih tinggal Kaula Nujudi Syria di Syam ha -ha. ngimpen itu diongngkapan ku bulan diangngkap bulan diasukan kan naga Kaula dongkapan nonpo ditangkap panonpo diaukan karena dada kaula etaun pihati dongkap Abu Bakar Sidik teh hari waca jadi Said Kahimdahpal itu eh, Ra Yahudidraib Nasrani dongkap sauur Anjna bakal dongkap cahaya anu terang benderang karena diri Salira bokal dongkap di cahaya anu tenang kadiri Salira ha I Ahmad Muhammad Namina Ahmad atautawa Muhammad nu bakal mawa agama anu Sals naka Salira fad asram tuh qbla alka itu kau lateges asuk Islam sanajan canpangi. ku Kaula disumputkan keislaman kaulak t sabab Kaula siku umat kaulabalik di mana Ayna di gign imah maneh itu MekahbalikK Mekah, Mekah. bulan Mekah tapikasi te bulan mant no disebut iwa urang Arabmat tebogah pada umukan di Mekah dua bulan di Syria dua bulan di Aman dua bulan banyak ya umur itu kok kurilingan tadong kakek kadinya ditelek-telek tebenar itu saya Abu Bakar sini Ningang tiap majelis kangjeng Nabi can pernah saya ya, hey, Abu Bakar sidik tinggalkan akhirnya ditaros kungjeng Nabi ya Abu Bakar heh Abu Bakar tinggal kauula ditingalitinglik maneh hay kunaon Islam lamun asalira rasul falaulun fatak Raul mana mukjizat maneh Saur Kangjeng Nabi macan cukup eta bulan datang kan ada daeh beseker di Syria langsunggelep Pak Abu Bakar Sidik padanyahur kecuali Abu Bakaribcan cukup datang kam beker di Syriat ya pingsan bakgu langsung ga ashailahai langsung syahadat Nukitu cahaya lebihwi cepat tibatan ucapan nabi bisa nga wahan ke Abu Jahal Abu Lahab dadulur saang caangna cahaya ari ditutupanku diri menjadi tercaang

tengah halangan justru nu halangan Kan adawati diri urang-sur kasombongan diri cek Abu jahat pirakuingut Budak kamari yatim yatim Acan di parabankulib pirakuut jadi nunutupkan di Hidayah Ka, say, ka uh, Abu Jahal Abu Jahar nah, atau Kangjeng nabi Kangjeng nabi mecan pernah ijin Ka Abu Jahal Abu Lahab Abu Sumu kemon make Abu Kudu ngertos lamun di Jazirah Arab Jalama make Abu Pan udang makareknyebutkan was manata wakun yatan wala kobaku wahirhiba praktekun praktekkan ilmuna kan itu dimana-mana dikawitanku Abu T mulia dan tak disebutkan Abual Bilalbil Abu, bilal bilal abu mulia cara mana Abu Aswad adauli

tinggal ningali socana entong disuraahkan jeleman socana bawa ke tengah lapang tengah poe reng-rengan cekang bawa karoha ce nu jadi masalah apa non potawa sonatahge jelemah di mana-mana katutku kaombongan katutupku agung apa aing tehhi sayaku nan jadi orang hijjiikan antara kegiatan dakwah Sinarrangtoriiko mudah-mudahan nyebar na cahaya kasaan terus Sukabumi mudah-mudahan orang sukabumi ke Hidayah seadaaan Amin dulu terakhir

q kedahnya nakna dongeng di zaman Sayyidina Ibrahim Alaihissalam Kanjeng Nabi Ibrahim Alaihijeng eh, Nabi Ibrahim tehjin num ja pak jat tilu negara mana tilu negara teh Jordania Palestina Yaman to kawasanan tinggal Mesir ke Afrika kad itu dikuasai naku Firaraun kapisah kun oh, kan Fira anu zaman numrud mah lain Fira zaman nabi Musa ka ngaran-garan ja cek u Mesir para u ibu para nuip bahasa Mesirnya orangrang naon hulu

Aduh jadi presiden Mesir teh jadi pirarawan Nabi Ibrahim pasningang Nabi Ibrahim rek diduru simkuring amangan kalembah tempat pembakaran anak disebut nah lembah Petra Nu ayaah di Jordanania cena ceturgain eteta tempat belum na. danya langap atau Arifnya Uing bahanya se gitupang Nabi Ibrahim diluhur 12 K2 12 kilo mang de kenya jadi 12 ya persegiputra 12 kilo jakung nawi jakung tibatan gunung Nu ayaah gunung Nu ayat teh perkiraan SIMkuring tilu rebu meter tilu kilo etete, tilu kilo setengah ngumpulkan na Opopa tahun ngumpulkan sulu nanti itu eh temang aya imah temang aya nawan guru di Nabi Ibrahim di Pali sauur e, ngarai diluhurin ngarai ayaah sepertos undakan kanggo tempat ccing numna kene Paknya aya banding dipeddoang sangges diduru tuh langsung diirimkan wa. tinggal kucuran kabeh kuminya diduru kelah diantepkenlah sappoe cena jadi naontah areng bararuhak murahhana piraku su didinya sing karo ceak makhluk-makhluk Allah ayaah ccak ce ccak ceapa kadal ka gurun udah beda-beda dongeng ulah tapi kaken karena etawe bancet gitutada e, dongeng gurujeng tempatnya bant eh cara simkuring dongeng guru-udah elmu meda meannya nga kurang wawasan manha. eta Siti Aisy badingku bendung gadangang je Rasul nyarane karena tangka ca du garing tangka ca nah, tilu puluh genep kali wing rokan itu tangkaija su pernah kali kita tangka cauh jadi di ata eta... <tik> ah, ampun cak-cak cek sapali kawal kadal mawa naon mawarokrak rek namahan suluk he kai lah gede mang rokrak itu kurang mah ait torojol manuk piit mawa cai cing gede letik ait manuk piit dina nanti mawa naon

belahan umr maurok kosmanik di belahan Nabi Ibrahim mewacahi kosuran Hai jadi apal dan sukab cager kuriungan Gu koski lain mua bangkit Doi kehebatan almarhumoson menawan mauca dibelah mana orang ccing Ayu nahrekng kafir rungancurkan Islam atau orang babarengan jeung para ulama karena nanyirkan agama Islam takbir oh. dulur-dulur sedayana panjang dalam diwangkongken maka ditukan okay, dia nah, nanging intina kitu. makasim puring ngajak Ayu orang sasarangan kita ken syariat Islam kallayan saya bijakpertos di Sukabumi orangrang rancage dinanga-geraken Islam dianta wissnaku kegiatan SD Sadayana tujuan anak beki tebu resep, resep-em bahasa terken adalah diajar ngalajengkenun perjuangan pengerswa yuk orang niatan H orangrang Sadayana kenger ng diajar ngalajengkenun perjuangan anak Lamun cek sim kuring ditanya insya Allah mun rek siap angkat panangan belah kanan lamun te siap entong ya. siap orang sadayana eh, bari nyebut insya Allah siap deh eh, siap mah tau bahasa tentara siap orang ngalajengkan perjuangan pangeran wa insya Allah mudah-mudahan Allah nyarangan perjuangan orang sadayana terakhir pisan memeh ditutup cek manusia diberi dua pilihan maju modar mundur modar maju modar mundur oke okay? Mening mana cek sim kuring Mening maju modar maju modar pahlawan ngarana mundur modar pacundang ngaran jeung aing teu anak boga santri lu dicitak jadi paccundang jadi orang maju saddayana ke ce dis surahkan keluconkantur ke dianggap Allah ma Allah ta. Ta. Allah Allahmah ta. Allah madanggu Allah setiap perjuangan orang dibalasku Allah subhanahu Wa ta'ala Amin tinggaldektonghilap sekedap tabu setengah 2 Ki tabbus setengah 2 orangrang lajeng kede karena munaajat nanti cukupku ngomong ima gere-celi hunggu ku. kuduku aliah turunanusrouhku alia naik naik cairku dibor tuh dapat wasjid an ngebornya jadi biji cair Q urang borkin wengi urang jerohan Ki wengi urang sangat hidayah mudah-mudahan urang sadak Hidayaan amin wallhul mufikmingsalamualaikum Wal warahmatullahi wabarakatuh Allahum Soli